Ceng. Ayeuna nguseup ieu nya. Parabot teh aya nu ente nya. Ah ya bos, iya ya. Geus komplit maneh. Komplit. Ayo pan eta make naon? Cacing bos, urang mah tuh. Mun nya make cacing ngalapan ku cacing. Oh modal bos, aya cacing ngungkul lah. Oh da ayo urang mah ku peletan kieu nya. Oh, eta mah alus pisan bos. Sugan kumaha milik teh aing nguseup bener teu? Bener bos. Milik mah da teu bisa dieupan alus sih kadang-kadang jong gitu nya. Bener bos. Ayo tuh Ceng. Ayo. Ayo berangkat. Siap. Ceng. Sawoe nu nyorang Ceng. Heeh, langkan nyorang lagi teh. Urang eupan geus alus euy ku pelet. Eta cacing kumaha? Puguh teu payu cacing ge, kumaha teh nya? Aya ye nu aing mah nu nyorang, Ceng. Oh. Ceng tuh cek aing Ceng nya. Nyorang tah meunang laukna. Oh, anjing urang macam mana nu maneh. Euy. Ceng. Wah, bos. Poin maneh geus aya can? Can can bos. Hah? Can aya euy. Oh, sok lah sabar we da ai hirup mah sabar ge sok aya milikna ieu, Ceng. Bener, bos. Alah, aya bos ya, bos. Oh iya, Ceng. Alhamdulillah. Wah, badag ieu, bos. Wah, ieu mah. Wah, bawon ieu badag pisan yo. Nah, Ceng. Nu maneh mah? Ini kieu, bos. Aduh, meunangna nu kieu. Lalu sepatu. Ah, atuh. Alus. Pan cacing mah kieu, bos.